Kiwari, penyakit jantung masih jadi salah seiji kasang tukang nomor hiji tilar dunia na bisa kuliah dunia kasub Indonesia dinamprona kan bukituna Indonesia utamana Jawa Barat dunia pembuluh darah Marang jeng poe jantung sadunya nu dipeling saban tanggal 28 September, horeng penyakit jantung masih jadi salah seiji kasang tukang tilar dunia nomor hiji di sakuliah dunia kaasup Indonesia. Direktur Rumah Sakit Jantung Paramarta, Dr. Jimmy Agung Pambudi ngeceskeun, jero sawatara taun katompernakeun jumlah pasien jantung di Indonesia nitih 3 jutaan. Hari di sakuliah dunia, jumlah anu tilar dunia alatan penyakit jantung nitih 17 juta sarta dina tahun 2030, dierong bakal aya 30 juta anu boga penyakit jantung. Salah saeji anu ngabalukarkeun penyakit jantung nyaeta penyempitan pembuluh darah. Kukituna, Indonesia utamana Jawa Barat kudu nyayagakeun pangladen penyakit jantung sarta pembuluh darah. Kan penyakit jantung itu salah satu pembunuh nomor satu. Ya, tahun beberapa tahun terakhir aja di Indonesia itu sudah hampir 3 juta penderitanya. 3 juta. Sudah hampir ya, sudah hampir 3 juta. 2.800.000-900.000 sekian. Di dunia itu angka kematiannya sampai 17 juta. Dan itu prediksinya di 2030 itu sampai 30 juta itu penderita jantung. Jadi memang kita harus siap bangsa Indonesia, Bandung Jabar, untuk menyediakan layanan jantung dan pembuluh darah. Lianti Anugesawawa, horeng penyakit jantung ge narajang orok atau balita, anu ilaharna mangrupa penyakit bawaan kawas gangguan katup jantung turta kebocoran jantung. Samalah CEO Hong Kong Asia Medical Group, Steven Se, ngeceskeun, meh 40.000 orok anu kakara lahir boga penyakit jantung bawaan di Indonesia. Tapi pangladena tepi kakiwari masih kawilang kurang. One of the largest issue that we have in this country, in our knowledge, there's 40,000 newborn children, babies with congenital heart disease. And there's only limited number of patients that can be saved. Go through a treatment in Parapankita National Cardiovascular Center. We would like to bring in a new choice in the city of Bundan to be able to treat these patients together. Dr. Jimmy Ngembohan anu ngabalukarkeun penyakit jantung nyaeta pola hirup anu salah diantarana arang olahraga, reang konsumsi anu ngandung kolesterol, sarta kabiasaan nyesep. Sanajan faktor keturunan ge mangaruhan, Dr. Jimmy merdih masyarakat sangkan ngalakonan pola hirup sehat, nyaeta ngalakonan olahraga, sarta nyinglar kaolahan anu ngandung kolesterol kaleuwihi. Budi Hartati, Bandung TV.